So, kumaha? Kunaon jelema nu maksudna teh nu dibere kepintaran lebih tapi manehna teh leuwih menujuna ka ateis. Kunaon? Nya kunaon gitu. Tenan. Ongko manehna teh kepintaran teh jadi leuwih semisal di bidang sains gitu. Atau naon. Tapi manehna jadi ngaragukeun gitu. Sebenarnya mah kepintaran tidak menjamin ya. Da zaman baheula lagi nu menentang Rasul teh Maksudna lain kepintaran kecerdasan. Nya, sama. Beda. Oh, beda. Beda. Cerdas, sukses. Pendapat urang apa eta iman gitu. Tah eta kahiji. Jadi lamun tina naonnya Islam mah berlaku ayat Trinity oge, ayat Trinitas gitu. Tapi lain konsep ketuhanan, konsep naonnya anu ilmu, iman jeung amal eta kudu beriringan. Iman, Islam, ihsan beriringan gitu. Trinitas pasti ayat tiap di kebudayaan oge gitu. Mun Sunda mah tritang tuh. Namun baheula mah tina ideologi Indonesia mah aya Trikora, Trisila, Satya. Pampekat di Satya. eta mah berarti orang-orang yang tidak sinergis. Sinergis teh Kan lamun zaman ayeuna mah aya kecerdasan teh IQ hungkul, aya IQ, ISQ, aya naon jadi teh. Siap, kecerdasan, USQ, terus teh naon? Lah poho deui lah. Jadi antara kepintaran, keimanan, jeung amal perbuatan eta teu sinkron gitu. Dan anu disebutkeun manusia kafah itu tiluanana sinkron berjalan beriringan gitu. Tah, nya termasuk lamun di dalam urang mah urang ulangan saukur iman jeung amal hungkul gitu. Ilmu ge urang rada kurang ieu kade gitu. Jadi urang lamun dampakna urang mah bisa dibobodo kurang ilmu, manehana mah dampakna teh nya kitu gitu. Wa imanan masing-masing punya kekurangan gitu. Kan itu mah meureun kekuranganana anu inti meureun nya urang mah setengah inti meureun setengah inti naon. ibarat anu bertasawuf tanpa pikir kan. Allah. Eta mah jadi lebih kepada ketidakseimbangan nu tilu eta gitu. Berarti can cerdas atuh. Nya cerdas gitu, ngan imana eueuhan. Can mikir katanya mau cerdas kene maneh ge. Aya matak ayana IS non ISQ oh dia IQ, ESQ, aya hiji kasusnya si budak teh pinter tapi si eta ngabunuh babaturanana gitu. Oh berarti non emosional, betulna lain betulna alusna murid teh lain karena pinterna hungkul tapi emosina kudu bisa terlatih meureun. Sosialisasi jeung babaturanna kudu terlatih oge, empatina nu kituna. Eta ge meureun adinya lompatna teu bisa naon berjalan sendirian. Berarti tinu imana nya. Nya kan? Urang teh. Ketika orang yang sudah beriman ketika neangan ilmu teh makin bertambah imanna. Da manehna mah emang di awalna oge meragukan. Gitu tah. Kadang ayahnya nempo tingkah pola orang-orang beragama oge nya setnya. Misalkan ayeuna Islam keur misalkan nempona sudut pandangna kana nempo teroris terus FPI misalkan radikal. Berarti eta nu ngabutuhkeun teh. Ngabenturkeun teh kadinya biasana mah teh. bisa kompet daunkeun. Anu beragama ge kitu gitu. Nu asana percaya nempo kalakuan gitu jadi teh gitu. Nah, kamari sempat dibahas anu Quran mah menyuruh kita untuk melihat dalam berbagai sudut pandang gitu. Bisa tambah kitu meureun. Urang oge termasuk kuduna meureun kitu. Ulah ningali teh ngan seukur heuceuk. Ulah ka batur, sia mah ngai wae hulu sorangan dari urang saruana. Tabayun. Sungut kitu nya tapi di tukang teh ngomongkeun siap tukang nu hareupeun. Iya goblok. Dengan buat baku hantam ya. Diciptakan aneh. Jeung aya sejarahna oge sih sebenarnya mah di eta revolusi Perancis Renaissance. Jadi
pada zaman itu gitu ketika ilmuwan muslim meredup karena kekhalifahan Abbasiyah turun anu timbulna orang-orang Eropa. Jadi orang Islam zaman dulu kunaon loba ilmuwan karena naonnya ketika mengasah ilmu pengetahuan teh makin bertambah imanna gitu. Matak dipisahkeun nya saat satu teori konspirasi mah dipisahkeun antara umat Islam jeung teknologi. Mah bener mun ngahiji wae adidaya gitu. Urang teh lumayan 5 abad adidaya teh. 500 tahunan lebih gitu. Islam teh jadi adidaya. Suwe sih itu bagian. Ayeuna kekhalifahan runtuh modelnya tah si orang-orang Eropa nu belajar ka Islam teh mengieukan di negarana masing-masing. Mulai ti Prancis, Renaissance, terus revolusi industri di Inggris dan Jerman kabeh gitu mengikuti tangan orang-orangnya katakanlah Nasrani meureun umat Nasrani ketika naon ngasakeun ilmu pengetahuan teh nya mempelajari ilmu pengetahuan teh kok bertentangan jeung agama urang gitu. Matakna dipisahkeun, sarua dipisahkeun. Ngan jadi nate kumanya Islam ketika mendalami ilmu pengetahuan si Islam si iman teh beki berkembang kasih itu mah si agamana beki menurun soalnya loba bertentangan gitu. Tadi dinya we mulai kitu mah geus pisahkeun gitu. Doktrin gereja teh geus pisah-pisahkeun lah ulang ngajikeun jeung ilmu pengetahuan gitu. Baheula mah sakola teh emang di bawah gereja gitu di Eropa teh. Nah, banyak orang-orang pembaharu modern di Eropa. Geus agama mau ikut campur lah, ieu mah masalah ilmu pengetahuan mah kumaha ilmuwan we. Itu. Kunaon loba bertentangan ya meureun anggapan urang meureun. Emang geus loba dipasikeun ajaran-ajaranana gitu. Loba nu menyeleweng gitu. Aya di urang mah kusabab anu kamari teh mah naon Al-Qur'an mah runtutanna teh secara rawi gitu diturunkan di Nabi Muhammad Arbi KJT saruan bikayeuna gitu urang dirubah. Matak tidak mungkin aya kesalahan, tidak mungkin aya nu diselewengkan. Da sumber pengetahuannya sumber kitab sucina utuh gitu. Di zaman Nabi Muhammad sampai ke orang yang utuh. Beda jeung meureun kitab-kitab nu di agama lain. Beda dinasti anu menguasai aya deui dirubah gitu. Kumaha rajana we cek rajana hayang Natal aya Natal tanggal 25. Cek rajana ganti tanggal teh ku tanggal Masehi diganti. Namun maca sejarah mah kitu lah. Meureun gitu. Ya kan kumaha ya kan. Ya orang teh pernah baca artikel nonton kan orang po gitu. Jadi manehna teh ngaimani nyata lah nu ku urang dijieun misalnya urang ngaimani bahwa semisal Allah teh aya gitu. Nabi Muhammad teh nabi urang gitu. Jeung nu dieu mah ngaimanina teh ku perwujudan aya teh bener. Nanya maneh percaya ka Allah, percaya ka nabi, percaya cenah. Kepercayaan lah kan ngan ngaimani. Tapi sieun nanya, maneh pernah panggih? Jadi bingung kan? Mana pernah panggil? Acan, tamun ieu mah percayana semisal perwujudanana aya gitu misalnya gitu. Kawas misalnya Kristen makan perwujudanana oh tah si Yesus tah bendana. Jadi disembah gitu. Saya mah gitu. Orang mah percaya ke dinya, nya percaya. Mana pernah panggil? Ya bingung kan? Gitu mah gitu. Wujud Allah ya. Aisyah mah urang percaya cenah. Marayana eta cenah kitu. Tunggu. Eta teh kenal naon? Ya anu si Yesus teh gitu nu eta. Jadi mana Nya makamnya. kepercayaan teh ngaiwana teh Tuhan urang teh nu eta nu berwujud eta gitu. Kawa misalnya patung berwujud gitu. Percaya manehana da benerana aya. Namun nanti daya pikir si orang luar mah cuman saya tak ieu keunana ngasumsesikeunana ngangkat isuna kana kunaon sih maneh ongko percaya tapi maneh can panggih cenah kitu
aya tembalan deui waktu si orang Islam eta. Kan sebenarnya mah lamun katakanlah lamun si orang Kristen ngobrol ke orang bukan tembalan deui gitu. Meskipun si eta mengimani eta ontenya gitu. Bukan dari Islam anu dipercaya kurang di budaya kita bahwa aya nama benar berarti menyitakeun gitu. Kumaha si eta tembalan deui gitu. Urang poho itu. Kita mah sebenarnya masalah krisenya di zaman ka zaman ge aya. Bahkan setiap orang meragukan agamanya masing-masing gitu. Di pihak non Kristen misalkan aya nu meragukan ka pastor. Di non Buddha aya nu ngaragukeun keimanan ka biksu gitu. Urang aya. Jadi eta mah lebih kana namanya sebutan teh Kepercayaan. sama ngarong aya we bahasan teologi gitu. keluarga Bahwa emang lebih kayak lagi bukti adanya Tuhan teh kalau dibahas secara empiris emang hese gitu. Jeung mah bisa terbukti. Ieu mah pure karena orang boga naluri keimanan gitu. Aya nu dipake nu henteu, aya nu dibere nu henteu gitu. Tempatna mah anggar kadinya. Remun tinu agama urang mah nya, urang percaya gitu. Da soalna geus loba gitu. Misalnya naon nyiptakeun ieu, Tuhan nyiptakeun ieu. Berarti kan urang percaya gitu bahwa anu nyiptakeun teh bener aya gitu. Dan nu sejenna mah mun di luar eta misalnya bangsa jelema-jelema Eropa nu ka itu percayana teh nya kitu gitu. Saat perwujudanna aya. Teori Darwin berenya udah gitu monyet gitu. Dan maranehan lagi ketika bicara tentang metafisik mah emang tidak bisa dibahasakan gitu. Beda ranah pembahasan. Da kamari ge urangnya anu ayat 2 ayat ieu teh nu kamarinan ayat naon? Ayat lain. Oh, sekedap kami pada pamit ke payun. Oh, siap. Yayas gugen deui. Hei, gadang atuh. Aya nu telat ada Nisa ya. Ada telat. Mas fix gitu Ya, siap. Tugas mah skala pi maca tafsir. Tapi awan nu ngajemput. Diantarkeun mau api ka Bantar? Wah, udah kakak sadaya. Siap. Mun kamari mah nu pailam tapalu walan tapalu geuning. Fatakunaroladi. Jadi ketika orang belajar ketuhanannya emang argumen anu bisa meyakinkan orang untuk bertuhan gitu. Kalau lah orang teh tidak percaya Allah gitu, keimanan. Erek dibahas secara ilmu naon ge, emang anu meyakin 100% gitu. Anu bisa meyakin 100% mah kamari ayat nu kamari. Sok jeung Quran namun ieu buatan jelema. Ketika orang geus mempelajari apa itu Quran. Ketika orang geus belajar apa itu Quran, naik nandinginana mah bisa gitu dari malinjeunan jelema emang. Ieu teh eta anu nepikeun ka ayeuna ieu pisahkeun nya iman, itu udah lah di imah. Orang make akal ya. Ketika orang bermain dina akal, kan saukur eta anu bisa ngayakinkeun bahwa Allah itu ada, Muhammad dan Qur'annya gitu. Namun Nabi Muhammad jeung Al-Qur'an sigana nepi ka ge. Lamun teu dibere keimanan ku Allah mah nah naonan percaya ka Allah, naon lagi eueuh teu ka ciri. Ayanya kisos anu pernah norek nyaingan Quran nya. Aya. Kamarikeun sidas. Apakah kamu tahu gajah? Apa itu gajah? Gajah ada belalai yang panjang hidungnya. Kata si Musailamah. Eta mah emang bahasan klise lah tiap jage aya. Tapi orang percaya teh setiap jelema boga keterbatasan orang yang neliti sesuatu. Jadi maneh teh batasna teu nepi ka misal maneh neliti misalnya jin gitu.
tentunya kan anggar gelo berarti kan aya keterbatasan eta gitu maksudna teh mana mau bisa vol-volan misalnya ngeliti naon nepi ka 100% gitu menurut urang mah jadi nya pembatasanna eta gitu mana teh boga pencarian teh terbatas gitu Ngawut ge dasarna. bisa ngomong gitu misalnya urang teh rek ngilmu naon kudu naon anggar we misalnya rek ka titik eta teh pasti manehna teh nya gelo gitu menurut urang mah ngerem kurang gitu. Ayeuna yang Mun bagi orang-orang golongan eta mah gimana? Teuing ngaranna teuing golongan naon. nya Urang erek beriman asa buktikeun heula ka urang bahwa Tuhan itu ada. kebanyakan Jelaskeun sing jelas-jelasna. Sing dipelajari Quran. Dan mana tidak mau mempelajari. Geus nganggap bahwa kenaonan belajar Quran, orang muslim na oge anu berpegang kepada Al-Qur'an karena itu jeleumana. Geus kapegat ku eta gitu tah. Manehna teh. Biasana gitu. teh merah aya tiis Jadi lamun urang mah faktor hidayah anu itu mah ranahna Allah Subhanahu wa taala hak veto gitu. Di tina masalah gitu. Nya terlepas dari masalah logika gitu, saintis dan yang lainnya. Jadi loba riwayat kan anu cekolot baheula mah tato non paeman tatoan ujug-ujug isuk mah jadi santri gitu. Tapi anu kan ulama anu teh anu ulama jumhur anu sampai ke salat tina daun tapi pas maot teh dikupul gitu. Anu non caitana teh anu pas sakaratul maut dibagi cai teh gitu. Saha teh polengan teh. Ulama teh jadi tidinya tanda bukti bahwa hidayah mah hakullah gitu. Teu urang teu bisa meskipun emang betul ya bahwa orang Islam adalah turunan gitu. Tapi itu bukan hak bukan hukum pasti. Udah dicontohkan bahwa Nabi Nuh gitu kurang kumaha level nabinya. Manahalna manahanana teh non termasuk anu 5 nabi jadi Ulul ulul ajmi gitu. Tapi teu bisa mawa anakna ngajait anakna. Eta ti luhur ka handap. Ayeuna ti handap ka luhur. Nabi Ibrahim. Gitu kan bapak teu bisa manehna ngajait bapana gitu kan. Jadi di luar dari saintis dan di luar dari logika, di luar dari naon, mungkin permasalahan ini mah adalah adanya faktor hidayah itu hakullah gitu. Jadi hak eta mah cek Allah aing we gitu. Mungkin ya enak si jelema geus kurang kumaha edan saya eta malahan mah mungkin si jelema saking kupintar eta nya bisa nepikeun ka mempelajari Al-Qur'an aya hidayah can beunang mah. Aya kadang ngewak Al-Qur'an gitu kan. Anu tina tafsirana misalkan teh pelangilah kan Quran lamun kurang diterjemahkan itu harus sesuai dengan yang di dalamnya dibahas naon gitu kan. Namun ketika ngebahas perangnya ulah disawwakeun jeung kehidupan sosial gitu. Gitu kan. Nah, ketika si orang eta anu mempelajari Islam, kemudian manehana mulai baca-baca Al-Qur'an, Aican Menang Hidayah menyebutkan bahwa Islam itu radikal. Islam itu tukang perang gitu. Seperti itulah. dan nempona zaman baheula Itu zaman mana ya? keterangan itu mungkin udah dibacana ke ngebahas perang gitu kan. Nya cek orang ya lamun jang jelema can menang hidayah mah sekalipun dia mempelajari Al-Qur'an bakal jadi ngewa gitu ujung-ujung nama gitu. Ganti koe. kumaha si ujung Kita guru nanti. Jadi gobrasnya. Jadi ya jadi lain perang nel juga sih ganti kue plank. Kapal harus. Umudah sanne. Tapi bukan berarti mengkecilkan menghadirkan sisi saintis ya, sisi logika, bukan berarti menghadirkan masalah itu gitu kan.
cuman bisa aya nu sia geus ngandeleuh ke Al-Qur'an ge leuwih ti orang Islam gitu tapi kok can iman-iman. Nah itu cek urangnya itu adalah ranah hidayah gitu. Hakulono eta hak veto, hak prerogatif. hak prerogatif Allah gitu. Mungkin kadang teh melalui belajar hidayah waktu namanya gitu. Tangan bahasa dina Fatihah ihdinas siratal mustaqim. Model uju eureun minum ciu di titah kusaha. Hidayah. Unu nita eureun sorangan. Hidayah berarti Dicarek-carek ku kolot ke ulah nginum we anggar si sulumpeutna gitu. Ku Agus Iki Dian. suatuna eureun. Ku Agus Dian ku Sandi ge. Terus kian dibariskeun iku mah baris ya ulah nginum wae cenah kieu. Anggar we da nginum gitu. Coba icek uju. pada dasar mah hidayah mah geus digebrukeun gitu kan kamari ge aya aya daek mah lain henteu gitu. Meskipun hak prerogatif Allah mah bisa wae teu sebab akibat asimek dimankeun ku urang da Allah mah maha kawasa gitu. Ngan secara sunatullahna neang heula karek menang hidayah gitu. Sebagaimana Nabi Ibrahim neang heula kan Tuhan teh nu mana gitu. Karek dibere hidayah. Taruhlah contohna si Iros. Urang percaya si Iros teh lain ngedulu salat teh tapi cik main nama naon manfaatna salat keur urang gitu can mangi manfaatna. Da main nama logikana tinggi gitu. Kuno can manggi wae lamun jawaban urang ku sabab maneh teu neangan cing terus mun maneh neangan bakal manggi. Lamun teu neangan moal manggih-manggih gitu. Meskipun ya dengan kuasa Allah bisa wae gitu. Suatu ketika ditumpukeun naon meureun sebab namanya lain karena neangan tapi tarik dan doa ti kolot atau naon meureun. Ditemukan fenomena naon sehingga mainan dari salat. Kan anggar ketika mainan ke diajarnya eueuh ikhtiar eta mah maneh bisa diajar Quran, diajar Injil, diajar naon baik gitu. Ngan neang heula usaha heula gitu main menang hidayah teh. Dengan saukur ada teu ka hati salat mah jang naon. Ikhtiaran naon. Moal bisa gitu. Secara sunatullah. Ulah ingat tadi ulah tambahkan oge. Omongan orang bahwa hidayah hidayah mah kumaha Allah gitu. Emang bener kudu tayangnya. Patokanna adalah hadis qudsi. Jika engkau mendekati aku satu jengkal, aku akan mendekati engkau satu hasta. Bukti bahwa hidayah itu memang kudu dicari gitu. Buat orang ya. Ini makan tadi mah bahasan orang menilai permasalahan tanya ada dua kasus. Ada dua orang yang bertengkar masalah teologis. Kemudian tadi nomor pertama mempertanyakan kenapa orang pintar ujung-ujungnya kan ateis. Cuma penanggapan penilaian orang bahwa hidayah itu adalah hak prerogatif Allah. Cuman buat orang pegangan mah ulah jadi pegangan kadinya teh gitu. Dan tetap bahwa pegangan orang mah adalah untuk hidayah gitu. Ketika engkau mendekati aku satu jengkal, maka engkau mendekati hasta hasina. Moal aya sahasta menurut sajengkal heula ti urang gitu. Lobalah contoh-contoh mah poin tina hidayah masalah tauhid gitu. Urang mendalami sapeda contoh ya. Baheula mah gue sungguh we urang teh gitu. Sabab permasalahan keuangan, urang mulai digeluti ya sapeda teh gitu. Intinya teh nyaho, gua besar urang adalah si Adi gitu masalah sapeda teh. Ketika orang mencoba untuk mendekati usaha orang sajengkal eta katakanlah orang nanya-nanya ke si Adi. Tapi Allah memberikan satu hasta. Orang jeung si Mang Heru, jeung si Hab. Itu orang sepeda legend gitu. Tah contohnya gitu. Padahal orang teu punya niatan aing bisa sepeda, aing kasih Mang Heru ah. Da teu apa tuh udah. Imiti orang usaha orang adalah sajengkal. Orang kasih Adi. Tah itu Allah memberikan sahasta. Itu mau pasti kealaman kabehan. Kamu masalah coret-coret. Mimitina kumaha hok? Coret. Mimitina mah itu. Mimitina pasti ngasal heula. Ada itu tuh artinya adalah upaya urang sejengkal gitu. Allah memberikan sahasta ternyata tina coret-coret eta maneh jadi bisa menang duit lah. Bisa menang bola, bisa menang batu lah. Anu sebelumnya tidak terprediksi bahwa untuk orang kadinya gitu. Sawo kasih itu, sawo kasih ieu. Berarti hidayah teh per detik nya jam. Hah? Per detik. Hidayah teh. Pada diamparkeun hidayah mah gitu. Ngan aya anu mawa atau henteu gitu. Eta makhluknya kasus yang sudah berlalu kan
Kurang yang ngerokok. bisi manggi deui gitu. Kasus yang sama pas ka diri urang mempertanyakan agama, mempertanyakan ketuhanan, mana diajar can agama, diajar can ketuhanan. Diajar heula. Ulangan saukur eceuk gitu. Dalam orang diajar saintis mah emang harus melepaskan agama gitu. Dari aturanana hukum saintis mah kudu murni, ulah ka kontaminasi ku nanaon. Ulah misalkan teh fenomena naon ya, cek masyarakatna ieu mah karena jin, teu bisa saintis mah. Ulah mamawa jin di dieu mah teh nganaon sebab anu bisa kati ku akal. Gitu. Hukumna emang gitu. Dia lamun ketika mempertanyakan agama jeung Tuhan, diajar heula. Sing bener agama jeung Tuhan geus diajar, pek tentukeun maneh rek meyakini rek henteu. Selain jaya di kang deui dia mah. Lele nu ngieukeun balong. Gandeleg. Geus tiluan geus. Oh iya. Ketua yayasan ananya. Ibu yayasan. Ya, di parayeunya. Siap. Ayo siap. Tunjuran doy. Orang Malapir. Pakai ya, Bang. Sama bulan sih ini. Bang. 13 minggu. Oh, tuh mana launan doy. Launan. Pakai ya, Bang. Bulan itu. Enggak, iya, ya. Bunga budak kayaknya. Koordinasi. Bunga budak gue. Aya ngiraha boga budak. Can aya wadah nyewa wajib. Lain nanya teh siga nu geus di Ieu mah teh wadah na bener. Sewa apa? Kalau mah Can mangi carangka ya jarangkan. Biar kene. Sok ge. Oh kumaha amun dibahaskeun urang tutup heula meh teu capek teuing edit lumayan rajin Kang ngedit. oh aya deui nya hayu gitu rame Oh, cuma itu lain jaya deh. Geus naon tadi? Lele. Ngieukeun balong. Ge, Maaf atuh. Siap ngopi urang mah ngawarang. Ya, mandan Jadi urang ngopi. nya meureun sementara mah kitu heula meureun nya Ya, Tutup heula, tutup heula. konan di Tutup heula. mana ini mana teh. Dari banget. jadi Eta tua, sakali deui nya ieu mah ikhtiar urang nya nyiar ilmu meureun syukur-syukurna mah berdampak karena peningkatan keimanan jeung peningkatan amal ibadah gitu nya. Amun aya kesalahan ya mudah-mudahan mah segera dibenarkan gitu. Terus urang mudah-mudahan sing konsisten. Jadi ya teh niat ka dieu teh saukur yang panggih tambah kesel dan jadwal biasa gitu. Aya nu ibadahna gitu nya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.